wajib. Bismillahirrahmanirrahim. Wal ahkamu jeung ari pirang-pirang hukum al muradatu anu dimaksud. Wal ahkamu jeung ari pirang-pirang hukum al muradatu anu dimaksud pihak hakna ka mana eta? Wal ahkamu jeung ari pirang-pirang hukum al muradatu anu dimaksud pihak dzukira cik tengahna fima nah tengahna fimanya fimanya kurang salawe ya berarti nyetakna. Wal ahkamu jeung ari pirang-pirang hukum al muradatu anu dimaksud fima dina perkara dzukira anu dicaritakeun eta emak teu maka hati. Sab'atun eta aya 7 al wajibu tegasna nu kahiji wajib, wal mandubu jeung kadua sunah atau mandub, wal mubahu jeung katilu mubah meunang, wal mahduru jeung kaopat mahdur haram, wal makruhu jeung kaopat makruh, wasohihu jeung ka genep sahih, wal batilu jeung ka 7 batil. Berarti mah dihijikeun antara hitam taklif jeung hitam wadok. Jadi eta hukum teh aya 7 secara global. Kumusonif hukum dikategorikeun jadi 7 kategori. Eta hiji wajib. Nah, apalah wajib naon? Aya kan diarep. Wajib, mandub, sunah atau mubah, mahdur. Kurang mahdur dikatakan haram, tapi mahdur teh loba. Mahdur teh. Jadi santeuna sok tulis nama lain mahdur. Nah, kitab ya, buku ada. Saya kita buku akan deui secara hutang. Nama lain mahdur hiji haram, 2 maksiat, hiji haram, 2 maksiat, 3 dambun dosa, 4 kobih goreng artinya goreng, 4 kobi artinya goreng, 5 mazjur anhu, maz mim zai jim waw ro, mazjur al anhu artinya anu dilarang, mazjur anhu. 5 mutta'idan alaih, mim ta'in dal, mutta'idan alaih artinya anu diancam. Nama lain tina mahdur hiji haram, 2 maksiat, 3 tanbun, 4 kobih, 5 masjur anhu, 5 masjur anhu, 5 genap mutta'idan alaih. Itu nama lain dari mahdur. Karena lamun di Arab itu kosakata haram itu enggak selamanya haram itu seperti seperti orang Arab lamun orang rek misalnya ceuna teh geus orang Arab Indonesia gitu. Bila mun orang yang lakukan sesuatu anu dianggap goreng teh haram gitu. Misalnya orang terek naon nyaram ge make haram gitu. Sebab atau dia naon makna lainnya masjur anhu artinya dilarang.
Contoh orang nyerobot antri. Atau misalnya naon lah di gitu di Arab teh melakukan sesuatu nu manehna teu panuju jeung manehna. Haram gitu. Ulah diartikan haram teh haram naon? Haram jeung agama. Haramnya di sana masjur halai, artinya dilarang. Jadi pokoknya di Arab mah ngerokok haram. Haram ngerokok. Ya Allah, itu bukan haram, itu bukan tidak selamanya diartikan sebagai makna secara agama, secara ngelamun geus diucapkeun kunaon. Seperti orang ya lah. Ya kan cek kemarin hukum itu terbagi secara umum terbagi dua, satu hukum secara qat'i, dua hukum secara aridi. Hukum qat'i dan hukum aridi itu qat'i itu usul, aridi itu fikih. Tapi ada lagi yang di bawah fikih. Aridi lebih-lebih di bawah fikih. Ya semodel sadaya santri ngaji haram teu seragam. Nah haramna dinya teh kan aridi, bukan berarti haram naon. Haram anu mata kakibatkeun asup ka neraka lain. Ada juga wajib aridi, wajib ceuk naon deui? Ceuk jalma deui wae aridi. Kalau santri ngaji wajib pakai seragam. Ta wajib dirinya teh lain wajib anu ngakibatkeun asup kana naon? Kana surga. Kalaupun ngakibatkeun asup kana surga eta mah runtuyanna panjang. Ngakibatkeun kana surga pakai seragam. Wah, enak kan di Pesantren Nurul Huda mah. Naon? Make seragam masuk surga. Nah, kumanya mungkeunana salat ka harti asup surga, puasa ka harti asup surga. Nah, kan itu mah langsung qat'i. Lamun make seragam jeung asup ka surga seolah tidak sambung tapi bisa disambungkeun. Pakai seragam kusabab syarat ngaji. Ngaji menang pahala. Berarti ngaji perintah ti agama. Perintah ti guru. Karena guru menurut ka guru perintah ti agama. Oh, pakai seragam teh artinya perintah agama. Lamun ujug-ujug pakai seragam sia, ceuk Allah. Wah, sesat ya anjing. Mana pakai seragam perintah Allah? Itu kalau hukum aridi ada aya proses untuk menuju qat'i. Nah, jadi bukan objek hukum langsung yang dikatakan qat'i, objek hukum na aridi, tapi kan nyambung kana qat'i. Seperti orang nuturkeun perintah Jokowi wajib teu? Wajib teu? Nuturkeun perintah guru, perintah pemerintah. Wajib. Lamun nurut ka Jokowi asup surga. Nah, Jokowi unggul bisa disebut projo. Turut ke Soeharto wajib asup surga. Turut ke SBY, turut ke Habibie, turut ke Megawati, turut ke Gus Dur itu wajib. Nurut asup surga. Nah, membangkang asup neraka. Uti itu nah. Perintah Allah orang turut ke pamimpin. Lamun perintahna halus. Atiullah wa atiur rasulah wa ulil amri minkum. Itu kenapa Allah henteu nyimpen lapar atiu dina pemimpin. Atiullah pakai kalimat atiu, wa atiur rasulah pakai kalimat atiu. Lamun ka pamimpinna wa ulil amri minkum. Kenapa? Karena bisa jadi atiu, bisa jadi henteu atiu. Karena eta mah perintah henteu absolut, henteu naon, henteu fundamental gitu. Henteu wajib secara mutlak menuturkeun Allah jeung Rasul maka wajib, lamun ninggal ka Allah jeung Rasul maka haram nuturkeun ana. Nah, ya mari. Mana hukum neraka? Wajib. Nah, gitu. Wah, ieu mah komo lebih sesat kan gitu. Ya faktor yang mendukung. Ya, jika dalam kemarin jika wudu itu wajibnya wajib aridi, bukan wajib qat'i. Aridi teh artinya anyar datang gitu. Jadi wajibna wudu itu anyar karena wajibna salat. Lamun kana dijalankeun mah nisbi lah gitu. Aya aridi, aya nisbi, aya hakiki. Lamun salat, zakat, puasa eta mah hakiki, wajibna langsung qat'i. Tapi lamun nisbi mah wajib karena dinisbatkeun kana sejen. Wudu itu wajib karena dinisbatkeun karena perkara yang wajib, yaitu salat. Itu. Jadi nganisbatkeun secara qat'i wudu tidak wajib secara qat'i. Maka karena wudu hukumnya tidak wajib, maka niatna ge ulah naon? Ulah fardhu lillahi ta'ala. Nawaitul wudu'a li rafil hadasil asghari lillahi ta'ala. Kalau pakai fardu berarti fardu itu ngamardu ngatikeun hukum naon?
wudu bid'ah kan itu nanti. Membuat hukum anyar. Wah sesat ya musonif anyar. Nah, musonif anyar kalau kita mengatakan wudu itu wajib. Nah, kewajiban wudu itu hadir setelah adanya kewajiban sholat. Berarti dinisbatkan karena kewajiban itu saja. Jadi namanya aridi teh. Dan bon kopi muta'addan alaih itu diancam. Ya diancam haram itu kan perbuatan yang diancam Allah. Fal fikhu maka ari ngaran fikih al ilmu eta ilmu bil wajibi kanu wajib. Fal fikhu maka ari ngaran fikih al ilmu eta ilmu bil wajibi kanu wajib. Wal mandubi jeung ka anu maksunah ira akhiri sab'ah nepi ka anu ka-7. Eta ya tadi ugaheun nulis musannif ngulang deui. Wajib, mandub, mubah, mahdzur, makruh, sahih jeung batil. Ila akhiri sab'ah nepi ka akhir nu ka-7 dan seterusnya ari bahasa urang. Fal fiqhu maka ari ngaran fikih al ilmu eta ilmu bil wajibi ka anu wajib wal mandub ila akhiri sab'ah. Jadi maksudnya fikih itu adalah hukum yang berkaitan dengan hal yang 7 tadi. Nyata lamun secara umum dibagi dua hiji khitab taklif, dua khitab wadho. Ngan ini dirincikeun ku musannif. Ai bi anna hadal fi'la tegasna kana sanyana ieu pagawean wajibun. Eta wajib. Wa hada jeung ari ieu mandubun, eta sunah. Wa hada jeung ari ieu mubahun, eta mubah. Wa hakada jeung kitu deui ila akhir sab'ah. Nepi ka akhir nu ka-7. Jadi kalau ada naon, konsep nafik itu simple. Hada wajibun, hada haramun, hada makruhun, hada mandubun, hada naon, batilun, hada sahihun. Nah itu fikih. Gitu. Maka fikih itu kan naon? Fikih itu kan hanya berbicara tentang hal-hal yang hukum zahir. Tahkum bidzahir wala tahkum bisarair. Fikih hanya berbicara wajib atau tidak. Fikih hanya berbicara sah atau tidak. Fikih hanya berbicara batal atau tidak. Fikih hanya berbicara sunnah atau tidak. Masalah selain itu bukan urusan fikih. Contoh, ditarima jeung teu na salat lain urusan fikih. Contoh simpel yang sering kita contohkan. Salat lalaki asal tutup aurat, tutupan bujal, tutupan tuur, sah salatna. Sah teu? Sah salat. Wah, tutup sopan ka Allah. Itu bukan urusan fikih, awas. Itu bukan urusan fikih. Yang terjadi gejolak di Indonesia zaman kamari, salat di masjid, dicaram salat di masjid. Awas, melarangnya pemerintah, melarangnya agama untuk salat di masjid itu bukan ranah tasawuf. Jadi jangan disangkutkan dengan wah pemerintah sieun karena corona, teu sieun ka Gusti Allah. Itu bukan urusan iman, itu urusan sah tidak sah, haram tidak haram, makruh tidak makruh, sah tidak sah, batal tidak batal. Naon makruhna nibakeun karena kagorengan. Lamun terindikasi masjid itu ada virus corona, makanya pemerintah melarang kita masuk ke masjid salat. Dari zaman Rasul ke aya as-salatu fi buyutikum. Salatlah kalian di rumah-rumah kalian. Itu zaman Rasulullah. Apakah Rasul tidak takut kalau? Pasti sieun. Tapi kenapa geuning Rasul sieun ka virus lain sieun ka virus? Itu hukum syariat. Tong dibahas kadinya. Jasara di tengah jalan ambung atau lah sieun ka mobil atau sieun ka Allah. Kan gitu bahasana. Lain sieun ka mobil urang mah. Sieun kekuatan Allah menerkeun kana naon? Kana mobil nabrak ka urang. Kita cegusur gitu kan. Nur, Gus, apa Gus takut nggak sama pisau? Ah, enggak, saya cuma takut sama Allah. Atuh, gua cenah kureutkeun kana leungeun, takut ka Allah. Pan peso ieu mah, sieun Allah nitipkeun kekuatan kana naon? Kana peso. Gitu kan. Lain sieun kana seuneu urang mah. Nah, itu bukan ranah fikih. Jadi ketika pemerintah melarang kita ke masjid untuk sholat berjamaah dan lain sebagainya, melarang kita bersilaturahmi, itu bukan masalah naon, bukan masalah keimanan, itu masalah fikih.
Aya kan ari ka masjid dicaram, ari ka pasar henteu. Karena pasar tidak ada hubungan dengan agama. Kade kudu sinten lagi itu naon fungsina usul jeung fikih teh ieu, mana yang termasuk hukum usul, mana hukum fikih, mana hukum ari itu kudu apal urang teh. Jadi kenapa? Pemerintah itu sebenarnya tidak melarang kita ke masjid, yang melarang itu adalah Kementerian Agama, MUI, para ulama, karena ditakutkan kalau terjadi virus itu nyebar ke orang ketika di masjid itu disalahkan saha? Agama tuh hubungan saha agama henteu nentukeun ketentuan tentang prokes dan lain sebagainya. Tapi lamun ka pasar moal disalahkeun. Da urang nu maksa ka pasarna ge. Jadi kebijakan dilarang jeung teu ka pasar ulah nanyakeun ka Kementerian Agama, tanyakeun Kementerian Perdagangan. Berarti kalau dalam hal ini sebenarnya agama di Indonesia, dalam hal ini Menteri Agama dan para ulama lebih depan untuk menciptakan prokes. Karena yang pertama dilarang adalah apa? Ke masjid, bersalam-salaman, itu kan berhubungan dengan agama. Yang kedua, Departemen Pendidikan dilarang sekolah. Cenah ka pasar henteu, tanyakan ke Menteri Perdagangan, ulah ke Menteri Pendidikan. Tanyakan ke Menteri Perdagangan, lain Menteri nama saya Menteri Pasar. Asa aya Menteri Pasarnya. Tanyakan ke Menteri Kepasaran. Pasaran. Ulah nanyakan ke Menteri Agama dan Menteri Pendidikan. Nah ini fungsinya tupoksi dan objek hukum yang tepat dan sasaran. Tepat sasarannya gitu. Jadi ulah dikumkeun kabeh. Jika tadi lamun boloho jika nu pinter di boloho teh lamun dikumkeun kabeh masuk surga make seragam masuk surga. Wah, kafir. Ujug-ujug gitu kan. Padahal lamun diruntuhi kan itu, peruntuhannya seperti itu. Ada wajib qot'i, ada wajib ari. Nah, kan dari hukum itu lamun urang fikih, lamun hukum fikih itu hanya berbicara dengan 7 tadi. Wajib, haram, sunnah, mubah, batil, sah, jeung makruh. Hanya 7 aja berbicara, tidak masalah terima atau tidak. Jangan ngaji Quran, nuka cek kamari teh. Ngaji Quran kan ada hubungan jeung aurat ya. Awas, fikih ya, ulah kana tasawuf, kamu kana akhlak. Ngaji Quran talanjang bulat sah teu? Sah wae. Sabar ngaji Quran mah nu penting mah fal adabi tajwidihad mullah jimun malam dijawidul Quran simun itu syaratna urang ngaji Quran. Teu syarat ngaji Quran kudu pake baju, kudu tutup aurat, kudu nyanghar ka kiblat, kudu bari diuk. Aya teu syarat maca Quran kudu bari diuk? Tidak ada, bahkan pernah. Ayo syarat-syarat ngaji Quran. Saya pernah manginya. Syarat rukun ngaji Quran aya teu? Teu aya, ngaji Quran berlumpat menang teu? Mun bisa mah sok. Ngaji Quran bari padahal? Oleh ngaji kan itu. Bisa-bisa saja. Awas, ini fikih ya. Jangan sampai salah paham. Ini lagi menjelaskan fikih. Fikih itu hanya berbicara haram, wajib, sunnah, makruh, mubah, batal, sah. Hanya itu. Tidak berbicara masalah sopan, tidak sopan. Tidak bisa berbicara masalah diterima atau tidak diterima. Baca Quran bari telanjang bulat, sah. Tidak haram, tidak makruh, tidak mandub, tidak lain sebagainya. Karena itu bukan ranah fikih. Gitu. Tidak sopan, eta mah asup kana iman, asup kana ihsan kana itu nama. Lain berarti naon? Lain berarti urang nitah ngaji Quran bari telanjang lain. Ini lagi berbicara hukum. Seperti yang pernah terjadi kontroversi di Indonesia, almarhum Kiai Haji Ahmad Sukino, pimpinan Majelis Tafsir Al-Quran MTA. Beliau mengatakan Quran tidak mengharamkan anjing. Ini kalau kita telaah dengan benar-benar, ya memang benar. Gitu. Cuman karena yang menjawabnya adalah sentimental politik, sentimental keorganisasian, ujuk-ujuk aliran sesat. Maka harus kita laporkan ini aliran sesat, ini masuk delik hukum. Maka harusnya ke delik aduan, kita harus mengadu. Ini dia mengatakan anjing halal. Nah, ini nu salah. Kayak Haji Ahmad Sukino menyebutkan anjing halal tuh. Henteu, dia hanya mengatakan Quran tidak mengharamkan anjing, bukan berarti kesimpulanana mafhum mukhalafahna anjing halal lain. Jika kieu urang nyebutkeun
Da Allah mah teu ngaharamkeun bekecot. Bener teu? Ari Allah kalamna dina naon? Kalam Allah dina naon? Dina Quran aya dina Quran kalimatna Allah ngaharamkeun bekecot. Henteu eta mah haramna haram ijtihad. Kade ya bahasa-bahasa seperti itu. Cuman ada kalanya bahasa seperti itu dipakai untuk memperkeruh suasana. Keur mah masyarakat keur para ranas dina masalah perbedaan teh gitu. Ditambah deh kalimat-kalimat yang absurd, yang tidak jelas, yang mubham. Kalimat dianggapnya lain tidak jelas sek agama, tidak jelas sek ada yang ada boloho teh ya gitu. Ketika dikatakan Quran tidak mengharamkan anjing secara umum itu benar. Karena memang tidak ada kalimat dalam Quran Allah mengharamkan anjing, yang diharamkan itu babi. Tapi mafhumnya bukan anjing halal. Gitu. Seperti halnya saya mengatakan Allah mah dina Quran teu ngaharamkeun orai, Allah teu ngaharamkeun kelalawar, Allah teu ngaharamkeun naon di laba-laba dan lain sebagainya. Sebab itu haramnya maksudnya ke ijtihad. Ijtihad berarti ari berarti fikih bukan? Itu fikih bukan? Usul kan ngaji usul fikih. Aya hukum usul, aya hukum fikih. Sekamari ari fikih mah hukum yang terindikasi, bukan naon? Hukum yang dihasilkan tina ijtihad sekamari kan? Yang dinamakan dengan fikih itu mana gara kamar definisi fikih? Ditalar udah pokok. Dan wajib nalar mas santri aja kan mantep. Alladzi huwa al-juz'ani lahu ma'na lughawi wa huwa al-fahmu wa ma'na syar'i ma'rifah al-ahkamu syar'iyyati allati tariquha al-ijtihad. Yang dinamakan dengan fikih itu adalah al-ahkamu syari'ah allati tariquha al-ijtihad. Fikih yang dihasilkan output dari hukumnya itu adalah bersumber dari ijtihad. Ijtihad itu artinya apa? Al-i'ta'ul jismi kullama yumkinu warruhi kullama yumkinu ala kamali wa kullama yumkinu ala jamal. Artinya usaha yang sungguh-sungguh, dalam hal ini usaha yang sungguh-sungguh para ulama untuk menciptakan supremasi hukum. Maka itulah hukum adanya wajib, makruh, sunnah yang tidak ada dalam Quran itu ijtihad para ulama. Wajibkah kita mengikuti? Wajib. Da eta perintah Allah. Perintah Allah lain nuturkeun hukum ulama na, tapi nuturkeun makna ati Allah wa ati Rasulah wa ulul amri minkum. Ulul amri kan bisa bermakna pemerintah, bisa bermakna ulama. Maka wajibna urang mah qat'ina nu eta taat ka ulama. Supremasi hukum anu diciptakeun ku ulama nama eta mah naon? Fikihna bukan usulna. Jadi bisa kita simpulkan salatna urang make kunut subuh itu wajib urang disunahkeun, wajibna naon? Lain sunah awas, wajib nyunahkeun. Awas itu salah deui bae. Lain wajib kunutna, wajib nyunahkeun kunut subuh. Itu fikih. Usulna nuturkeun Imam Syafi'i. Usulna deui perintah Allah. Gitu. Tarawih 20 rakaat atau hukumna sunnah. Tarawih na sunnah. Orang wajib nyunahkeun tarawih 20 rakaat. Ujab orang wajib nyunahkeun. Naon deui nu berbeda? Mana berbeda? Eta di antara nomor perbedaan para ulama. Jadi wajibna urang mah nuturkeun fatwa ulama. Jadi menjas hukum yang dijas hukum oleh para ulama eta wajibna mah. Ari hukumna mah teu berubah, tetap sunnah, tetap wajib, tetap makruh, tetap dan lain sebagainya. Tapi untuk mengikuti hukum tersebut itu wajib. Nah, itulah perbedaan yang nyata antara usul jeung fikih. Intina lamun usul fi syari' naon saha syari' teh? Allah jeung Rasul. Syari' teh anu nyareatkeun, ari masyru' anu disyariatkeun. Syari' secara qat'i, secara usul itu Allah dan Rasulullah melalui Quran dan hadisnya. Kalau usul itu hukum, supremasi hukum melalui para ulama yang berlandaskan ijtihad. Ijtihad nanti melalui dia proses hiji kias, dua ijma. Dikias heula, lalu diijmakeun, disepakati, dikonsensus oleh para ulama bahwa hukum ini setelah kita simpulkan melalui usul
ya ngali usul. Naon teh usul tadi? Quran. Usulna kieu akhirna jadilah fikih. Seperti makruhna naon misalnya makruhna ulah ngerokok mah euy. Ulah. Ya karena ngamakruhkeun peuteuy we jeung jengkol. Itu kan makruhna peuteuy jeung jengkol ijtihad ulama lain usul karena di sumber usul eueuh peuteuy. Usulna naon cing? Makruh matak dipikange wah dipika bau ku batur. Naon hadisna tentang bawang. Quran bawang dimakruhkeun ku Rasul sabab ngabaukeun ka batur. Berarti naon? Setiap anu ngabaukeun makruh ijtihadna eta. Itu yang dimakan fikih. Khamar hukumna haram. Naon sumberna? Usul. Naon fikihna contohna? Ganja. Ganja itu bukan haram cek usul, tapi haram cek fikih. Naon? Amun cek usul pugu innamal khamru, bahwa sesungguhnya khamar itu haram. Wal maisir dan seterusnya ayat Al-Qur'an. Nah, berarti ayat dina Qur'an. Khamar ada dalam Qur'an. Berarti haram usul. Awas kalau lepas dina usul jeung fikih. Berarti haramna haram usul. Lamun ganja ayat dina Qur'an. Teu aya, berarti kalaupun ganja diharamkan, haramna haram fikih. Nyokot elatna, ambil usul fikihna. Naon kalimat usul fikihna? Kullu muskirin khamrun wa kullu khamrin haramun. Setiap anu ngamabokeun eta khamar, setiap khamar eta haram. Jadi tidak langsung ganja dibahas ku Allah dina Quran. Komik haram teu? Komik watatuk henteu, lamun dipake ku budak sakola pake mabok haram. Haramna lain komikna. Tapi makanya di Indonesia undang-undang penyalahgunaan obatan lain obatan dilarangna, tapi penyalahgunaan. Seharusnya ganja itu tidak dilarang di Indonesia. Karena pada dasarnya ganja itu dipakai bumbu masak, diselewengkeun we ku batur. Jadi dipakai mabok, dilinting dan lain sebagainya. Maka we di ujung nama kulantaran manfaat leuwih saeutik tibatan madarat geus we diharamkeun ku negara. Komiknya bisa jadi gitu. Lamun misalnya dari sekian juta eksemplar, sekian juta produk komik anu kaluar ternyata hanya 0% yang dipakai obat batuk, saja dipakai mabok, maka diharamkeun geus komik. Lem haram teu? Henteu manfaat lem teh gitu. Tapi ada sebagian oknum anu dipakai mabok, maka anu haram nama lain lemna, tapi kalakuan nana itu namanya fikih. Tidak langsung cokter karena Quran gitu. Untuk karena langsung karena hadis, tapi melalui pertimbangan Quran dan hadis, mempertimbangkan hukum yang sudah usul. Baru diciptakan hukum baru oleh para ulama yang berdasarkan hadis dan Quran, namanya hukum fikih. Nah, contoh kamari, salat wajib qot'i berarti usul, tata cara salat ijtihad berarti fikih. Wajibna puasa usul, tata cara puasa fikih. Jadi ganja kan pada dasarnya ganja itu tidak haram. Daun itu najis henteu. Nah sebaliknya kalau khamar berarti tadinya berarti ganja itu yang anu jadi haram naonna muskirna mabokna. Berarti lamun ganja dipakai mabok haram, lamun teu pakai mabok teu haram gitu. Ngan ulah. Ieu bisa disebut tewak aing ku BNN. Gitu. Itu berarti Indonesia tidak berdasarkan untuk mengharamkan ganja. Berdasarkan karena ganja lebih banyak disalahgunakan daripada dimanfaatkan. Akhirnya geus we disakompet daunkeun we haramkeun. Tah eta geus usul geus puru anyar geus fikih anyar deui. Wajibna urang ngaharamkeun kana ganja sabab wajibna urang nuturkeun kana aturan pemerintah. Eta geus fikih deui eta. Jadi fikihna ganja, hukumnya ganja haram itu dari dua sumber hukum. Satu sumber hukum pemerintah, dua sumber hukum fikih. Kulu muskir teh. Cuman tidak setiap kulu muskir diharamkeun, datna ari muskir mah diharamkeun, datna mah encan puguh. Seperti lem dipakai mabok, anu haram mah naonna? Mabokna lain lemna.
komik dipakai mabok. Obat dextro dipakai mabok. Lain obat dextro, nah ada loba manfaat, nah obat dextro tidak obat batuk. Tapi dipakai mabok. Gitu kan? Randa pakai mabok, wah haram oke gitu. Itu mah beda maboknya itu. Nah itu naon kudu apa? Kudu paham antara mana hukum yang tergolong hukum usul, mana tergolong hukum fikih. Nah, kitab ini salah satu fungsinya adalah salah satu fungsinya funnya disiplin ilmunya bergelut tentang usul dan fikih supaya orang terkeder. Mana nu kaasuh hukum, mana nu kaasuh fikih. Masalah mun dihijikeun loba terjadi naon? Masalah. Sabab teu apal teh mana nu usul, mana nu fikih. Jadi seberapa hukum? Hukum anu ijtihad para ulama, ahkam teh fikih teh seberapa? Tuh, 7 hiji wajib, 2 mandub, 3 mubah, 4 mahdur, makruh, sahih jeung lain fikih tentang ahkam. Berarti ahkam masih meliputi usul jeung fikih. Tapi aya wajib kabagi 2. Jadi kabeh kabagi 2, wajib kabagi 2, haram kabagi 2. Naon? Makruh kabagi 2, sah kabagi 2, batil kabagi 2. Naon kabagi 2 na? Aya wajib jeung usul, aya wajib jeung fikih. Gitu. Enggak nanti perbedaan. Fal wajibu wallahu a'lam. Eta panitia eta aja orang kahapus chatna kirim orang. Nah grup kuning si Aceh simpen deh.